Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubal mu'minina bil hidayah wa tuma'annat qulubuhum bit tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladzi lahu mulkus samawati wal ard wa huwar raqibul majid. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi anara al-wujuda binuri dinihi wa syari'atihi ila yaumil wa'id. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsuma kunta wa asbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Al-hadits wa manahuma wallahu a'lamu bi haqiqatil murad. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim amin. Allahumma arifna nafsaka fa innaka illam tu'arrifna nafsaka lam a'rif rasulaka. Allahumma arifna rasulaka fa innaka illam tu'arrifna rasulaka lam a'rif hujjataka. Allahumma arifna hujjataka fa innaka illam tu'arrifna hujjataka dolalna an dinika. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para pasadayana sata acana ayu urang sami-sami pintonkeun heula puji miwa syukur urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Birehna dina wengi ieu alhamdulillah urang tiasa ayeuna kumpul ngariung deui dina raraga daya sanes tujuan urang taqarruban ilallah, ngadeketkeun diri urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala ku cara ayeuna ngalaksanakeun thalabul ilmi anu pamudah-mudahan ieu thalabul ilmi urang sadayana sing janten ayeuna wasilah itunya perantara urang ngengengkeun ayeuna karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Cenah mudah-mudahan jantan wasilah dimudahkeunana urang sadayana ku Allah dilebetkeun kana ayeuna surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anta hilap mudah-mudahan shalawat miwa salam tiasa lumungsur ka junjunan urang sadayana nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi dugi deui ka para keluargina, para sahabatna, para tabi'in itba'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Para pasadayana dina wengi ieu insyaallah pembahasan urang sadayana pembahasan tentang ayeuna anu ngeunaan kana ayeuna akidah atanapi tauhid urang sadayana. Semikuring menakan ieu salah sawios kitab tentang al-imanu bil yaumil akhir wa ma yakunu ba'dah. Jadi dina ieu sakitab ngajelaskeun mengenai tentang iman kana poe akhir wa ma yakunu ba'dah, sareng naon-naon perkara anu bakal terjadi saantos eta ayeuna hari akhir. Enten anu sebat ayeuna iman kana poe akhir teh lain berarti urang percaya wungkul kana ayeuna kiamat nya. Nah, jadi di samping urang percayana kana ayeuna poe akhir terjadina kiamat, oge urang kedah percaya kana naon-naon perkara anu bakal terjadi saantos ayeuna ditenan kiamat. Nah, sapatos naon? Ayeuna ba'ats. Ya, jalmi dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun ayeuna di alam kubur, bagian tina iman kana poe akhir teh ayeuna naon? Aya fitnah kubur. Disebut fitnah kubur teh nyatana pertanyaan malaikat munkar sareng ayeuna nakir. Ya, di samping aya fitnah kubur oge, ieu urang kedah yakin percaya aya
anu sebat ayeuna naimul qabri, nikmat kubur, aya di azabul qabri, ayeuna azab kubur. Aya kedah percaya karena memang seueur dalil anu nguningakeun, dalil-dalil anu sahih tentang ayeuna fitnah kubur, terus ayeuna nikmat kubur, sareng ayeuna azab kubur. Nah, terus deui mungkin termasuk hal-hal anu bakal terjadi teh ayeuna aya naon? Aya peniupan sangkakala kitu nya. Peniupan anu pertama ayeuna hancurna alam dunia, terus deui peniupan anu kadua nyatana kebangkitan ayeuna jalmi anu tadina parupus dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus deui lebet kana iman kana poe akhir teh urang percaya kana ayeuna naon? Ayeuna yaumul mahsyar. Nah, sebab yaumul mahsyar teh jalmi ayeuna dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa taala ti mimiti ayeuna manusia pertama dugi ka ayeuna makhluk terakhir. Dikempelkeun ku Allah Subhanahu wa taala entah berapa juta triliun dikempelkeun anu sebat ayeuna yaumul mahsyar. Nah, tos dikempelkeun kitu aya naon? Yaumul hisab. Jadi dihisab ayeuna amal jalma sadayana dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Ya, sampai hal-hal sekecil apapun gitu ya. Cuman ada keistimewaan ke umat Nabi Muhammad ya, walaupun umat akhir tetapi ayeuna dina hisab dipayunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aya timiti ayeuna makhluk anu awal deui ka akhir sadayana dikumpulkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina eta padang mahsyar. Nah, santos ayeuna dihisab, mungkin aya disebut yaumul mizan. Jadi ditimbang amal ayeuna sadayana apakah berat kana ayeuna amal gorengna atau napi ayeuna amal hadena. Nah, santos mizan gen aya ternyata masyaallah aya sirat. Aya jembatan anu sirat. Nah, jadi melintas jami anu mana tujuanna di teh aya neraka, aya surga. Beres dina sirat aya disebut tempat berhentian. Disebut aya qintoroh. Nah, kin aya pembahasanna. Nah, anu tungtungna nyatana al jaza yaumul jaza, hari pembalasan teh nyata naon tungtungna teh apakah jami dilebetkeun kana jannah atau nepi kana ayeuna nar. Nya, ieu mah tos beres. Nya, abadan abada we salamina anu di surga masyaallah ngena kanikmatan surga salamina teh aya tungtungna. Nah, lamun jami ayeuna kana neraka orang-orang kafir kekal di nerakana. Adapun orang-orang mukmin anu ngagaduhan iman ayeuna dibersihkeun heula di neraka. Mungkin santos ayeuna bersih namanya diangkat ku Allah Subhanahu wa taala kana surga. Nah, cuman prosesnya waliyazubillahnya urang sing tong dia lebetkeun. Itu lami nya, lain sanes sakedap dua kedap lah. Yang jelas lami pisan makana urang non nyeurkeun amal ngadoa ka Allah teh yang disalametkeun tina ayeuna naon pakeuhna ayeuna yaumul akhir mun tiasa maka Allah ngenta ridona hoyong lebet ayeuna ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Nah, dina ieu pasal fil imani bil yaumil akhir. Ieu pasal arek ngajelaskeun mengenai iman kana ayeuna poe akhir. Ya, simkuring ieu ngabahas naon gitu nya. Ya, karena memang ayeuna seueur ayeuna informasi-informasi tentang kematian gitu nya. Seueur ieu teh dina sasi ieu teh berita kematian. Di desa urang panggil tos aya sabaraha jalmi. Ya, seueur ayeuna anu meninggal. Aya kedahna kangge simkuring khususna janten ayeuna nasihat. Maka Rasulullah kafa bil mauti mau'izatan. Cukup ayeuna pikeun anjeun teh nu namina maut ieu janten mau'izah. Janten ayeuna nasihat. Ya. Nah, tapi terkadang teu satiap jami ayeuna kematian eta dijantenkeun nasihat kitu nya. Terkadang mungkin urang sadayana oge ketika ningali ayeuna nu maot hare-hare we kitu nya. Nah, jigana ya jarang jalmi santos ayeuna ningali jalma anu maot, ningali jalma ayeuna anu dikuburkeun, jadi semangat ibadahna. Karena naon sieun urang ge bakal kitu, padahal nu namina kematian teh itu hak bakal terjadi. Jarang. Nya ngiringkeun jenazah dongkap ayeuna ka kuburan ningali dikuburkeun nya dikubur teh sorangan. Balik di kuburan kitu deui teh aya perubahan. Nah, ieu makanya pikeun urang berusaha sakumaha anu diungkapkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafa bil mauti mau'izatan.
Cukup nu namina maot teh janten naon? Janten ayeuna mauizah, nasihat bikeun ayeuna urang sadayana. Nah, dari dia para pasadayana asyarhu penjelasanana mengenai iman kana poe akhir. Syara'a al-muallifu rahimahullahu taala fil kalami 'anil yaumil akhir wa aqidati ahli sunnati wal jamaah fi. Ya muallif pengarang ya kita memulai pembahasanana mengenai pembicaraan tentang yaumil akhir wa aqidati ahli sunnati wal jamaah, sedang ayeuna akidah keyakinan ahli sunnah wal jamaah fihi faqala. Nah dina ieu pembahasan diawali ku kalimat faslun wa minal imani bil yaumil akhiri al imanu bi kulli ma akhbara bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mimma yakunu ba'dal maut. Faslun ieu hiji fasal wa minal imani bil yaumil akhir, sareng termasuk kana bagian iman kana poe akhir teh nyatana naon? Al imanu yakin percaya bikulli ma kana setiap perkara akhbar bihin nabiy sallallahu alaihi wasallam kana naon perkara anu tos diberitakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimma yakunu tina perkara yakunu anu bakal terjadi ba'dal mauti santos ayeuna kematian. Jadi iman kana poe akhir teh urang iman percaya bakal terjadi na hari kiamat, hancurna alam dunia oge termasuk naon? Percaya jeung yakin kana naon-naon anu tos diberitakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai perkara anu bakal terjadi saantos eta kematian. Tadi teh di antawisna aya naon? Soalu munkar nakir, pertanyaan munkar nakir, sebab fitnah kubur. Aya di naon? Nikmat kubur, aya di azab kubur. Ya, tangkit aya ba'ats, ya, aya mahsyar, aya di yaumul hisab, yaumul mizan, aya as-sirat, aya yaumul jaza. Nah, itu entah berapa lama gitu nya. Masyaallah ieu perjalanan anu sungguhna anu selama-lamana nyata di dieu. Dina perjalanan ayeuna akhirat. Nah. Hukmul imani bil yaumil akhir, ari hukumna iman kana poe akhir faridatun wajibun. Hukumna faridah banget wajib, banget fardu wajibun bari wajib. Jadi hukum iman percaya urang kana poe akhir teh faridatun wajibun. Ya ditegaskan gitu nya ngau taukid faridah ge tos banget wajib, ngau isim tabdil banget fardu wajibun wajib. Wa martabatuhu fid din, sareng aina kedudukan iman kana poe akhir teh annahu ahadu arkanil imani as-sittah. Iman kana poe akhir teh ieu mangrupakeun salah sahiji tina pirang-pirang rukun iman anu genep. Apalnya rukun iman anu genep teh hiji iman ka Gusti Allah, dua iman ka malaikat, tilu iman ka kitab, empat iman ka rasul, lima iman ka hari akhir, genep iman ka qada qadar. Nah, jadi iman kana poe akhir masuk kana ayeuna rukun iman anu genep tadi teh. Nah hukumna ieu faridatun wajibun. Jadi banget wajib banget ayeuna farduna. Wa katsirun ma yakrinullahu ta'ala bainal imani bihi ta'ala wal imani bil yaumil akhir. Ya. Sering ya seueur ayat Allah Subhanahu wa taala menggandengkan ya bainal imani bihi ta'ala, iman ka Allah taala, wal imani bil yaumil akhir, sareng iman kana ayeuna poe akhir. Bahkan bukan hanya dina Al-Quran hungkul gitu nya, dina hadis terkadang iman ka Allah sok digandengkeun kana iman ka poe akhir. Contoh, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Jadi iman ka Allah terkadang sok digandengkeun, dideketkeun, digabungkeun iman kana ayeuna poe akhir.
Al imanu bil mabda wal imanu bil ma'ad. Jadi iman ka Allah tuh iman bil mabda. Iman karena ayeuna naon? Awal kehidupan. Karena orang berasal ayeuna diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala. Wal imanu bil ma'ad, sareng iman karena naon? Ma'ad. Yaumil akhir teh yaumul ma'ad. Hari ayeuna urang dibalikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ya penting pisan para pasadayana. Jadi iman karena poe akhir banget penting pikeun urang sadayana. Jadi dia jelaskan naon sawabna li anna man lam yu'min bil yaumil akhir la yumkin ayyumina billah. Sababna man lam yu'min bil yaumil akhir sasaja ma anu teu percaya kana ayeuna poe akhir la yumkin ayyumina billah. Moal mungkin anjeunna iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi memiliki kedudukan anu memang penting pikeun urang sadayana. Iz innal ladzi la yu'minu bil yaumil akhir la ya'mal. Bahkan numbulkeun Syekh Ibnu Al-Utsaimin, innal ladzi la yu'minu bil yaumil akhir sanyanyana jalma anu teu percaya kana poe akhir la ya'mal. Yakin eta jalma moal daekeun beramal. Ya. Jadi lamun jalma teu yakin ayana kehidupan setelah kematian moal daekeun amal. Ku sabab teu percaya moal daekeun amal keur naon? Amal ge da teu yakin karena ayeuna poe akhir. Nya kunaon urang ayeuna salat, kunaon jalma puasa, kunaon jalma ibadah, yakin sabaraha naon saenggeus urang maot teh aya kehidupan deui, bahkan kehidupan anu sebener-benerna kehidupan akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Bahkan kehidupan anu paling baik sebenarnya kehidupan anu paling sebener-benerna nyatana kehidupan ayeuna akhirat. Wa inna daral hayatid dunya lahiyal hayawan. Bahkan ayeuna kehidupan ayeuna dunia mah disebutna naon? Laibu walahun. Tempat ayeuna naon? Main-main senda gurau hungkul. Keur masa kedeung. Bari laibun walahun. Wa inna daral akhirah lahiyal hayawan. Anapun ayeuna kehidupan akhirah lahiyal hayawan, itulah kehidupan anu sabener-benerna kehidupan. Jadi kehidupan anu salerosna mangkin santos ayeuna urang ayeuna mati memasuki alam ayeuna akhirat. Ya tadi teh ya, wa inna daral akhirah lahiyal hayawan. Kehidupan anu sebenarnya nyatana kehidupan ayeuna akhirat. Nah, janten di mana-mana jalma teu percaya kana ayana poe akhir. Nah, karena ayana jalma bakal dibangkitkeun mungkin di yaumil akhir, maka eta jalma moal naon? Moal daekeun beramal. Li'annahu la ya'malu illa lima yarjuhu minal karamati fil yaumil akhir. Karena sanyanyana la ya'malu. Nah, jalma henteu beramal illa kecuali lima yarjuhu minal karamati fil yaumil akhir. Karena eta jalma yarjuhu ngaharepkeun naon? Minal karamati kamuliaan fil yaumil akhir. Dina ayeuna poenan akhir. Jadi jalma beramal teh kusabna ngaharepkeun hayang kahirupan anu mulia di akhirat. Maksud kahirupan anu mulia di akhirat teh naon? Kenging nikmati Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ayeuna rebet ayeuna ka surgana Allah Subhanahu wa taala itu karomah. Ayeuna kamuliaan dina dintenan akhir. Bahkan wa ma yakhafuhu minal adzabi wal uqubati. Sareng eta jalma naon? Sieun minal adzabi wal uqubah. Nah, jalma ayeuna ngelakukan ibadah teh di antara di samping jalma berharap ayeuna kamuliaan di kehidupan akhirat, ngaharepkeun ayeuna surgana Allah, oge naon? Wa ma yakhafuhum minal adzabi wal uqubah. Sareng ayeuna jalma sieun ku ayeuna naon? Azab wal uqubah, sareng siksaan ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi lamun jalma yakin bahwa yaumil akhir teh aya ayeuna azab, aya siksaan, aya neraka, yakin jalma bakal maksakeun daek ayeuna ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Makana di dieu para pasadena penting pisan ayeuna urang iman kana poe akhir. Nah, fa idza kana la yu'minu bihi, maka di mana-mana kana aya la yu'minu bihi jalma anu teu iman kana poe akhir, sara kaman haqiyallahu anhum. Maka eta jalma bakal seperti jalma anu tos caritakeun ku Allah
dina Al-Qur'an di antawisna Quran surah Al-Jathiyah ayat 24. Nah, tingali dina Quran surah Al-Jathiyah ayat 24, a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa mahya wa namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Nah, ya ku Allah dikayatkeun dina Al-Qur'an gambaran jalma-jalma anu teu percaya kana poe akhir teh nyariosna kieu. Wa qalu sareng eta jalma-jalma ngomong nyarios jalma-jalma anu teu percaya kana poe akhir, ma hiya illa hayatuna dunya. Tidaklah kehidupan itu illa hayatuna dunya, kecuali hanya kehidupan dunia hungkul. Cek jalma-jalma anu teu percaya kana poe akhir, hirup mah mung di dunia hungkul. Ya. Namutu wa nahya, kami hidup, kami mati, terus ayeuna kami ayeuna hidup, wa ma yuhlikuna illa dahr, jeung teu aya anu ngabinasakeun kami kecuali ad-dahr, kecuali hanya naon waktu hungkul. Nah, ya sapertos ayeuna keyakinan orang-orang komunis, orang-orang ayeuna ateis, waliyazbillah. Jadi orang-orang ateis, komunis teu percaya karena ayeuna poe akhir. Jadi keyakinan teh kehidupan mah dunia hungkul we, saenggeus maot beres, teu aya kehidupan ayeuna akhirat. Nah, ya digambarkeun ku Allah dina Quran surah Al-Jasiyat mengenai jalma-jalma anu hanteu percaya kana ayeuna poe akhir. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Nah, jadi surah Allah jalma-jalma anu teu percaya kana poe akhir teh ngomongna kieu, ma hiya illa hayatuna dunya. Tidaklah kehidupan itu melainkan hanya kehidupan dunia saja. Namutu wa nahya, kami mati, kami hidup, wa ma yuhlikuna illa dahr. Teu aya anu ngabinasakeun kami kecuali hanya sebatas waktu hungkul. Nah, ya Quran surah Al-Jathiyah ayat 24. Nah, makanya ye tanamkeun dina diri urang sadayana, keluarga urang sadayana bahwa yakin menamina hari akhir teh ieu bakal aya, bakal terjadi. Nah, jadi aya kematian, terus aya kehidupan setelah kematian. Jadi ketika jami maut teh bukan berarti beres sanes. Nah, ya jika lajeng keyakinan ketika orang meninggal teh satos meninggal ieu bakal aya alam kehidupan anu berikutna, nyatana alam akhirat. Akan eta kehidupan anu sabener-benerna kehidupan. Wa summiya al-yaumul akhir bil yaumil akhiri li'annahu yaumun la yauma ba'dah. Fahuwa akhirul marahil. Nah, jadi kunaon sababna dinamian yaumul akhir, ya, jadi disebut yaumul akhir. Yaumul akhir teh dinamakan yaumul akhir li'annahu yaumun, kana eta teh hiji poe la yauma ba'dah, anu moal aya poe deui saantos eta poe akhir. Disebut hari akhir, beres teu aya poe deui. Ya. Nah, fahuwa akhirul marahil. Nah, eta poe akhir teh disebut ayana naon? Akhirul marahil. Jadi akhir pirang-pirang tahapan anu bakal ditempuh ku ayeuna hiji jalma. Nah, nyaten didaung ieu urang sami-sami aoskeun para pasadayana, ieu aya sababaraha alam anu bakal ku urang ditempuh, bakal ditempuh ku urang sadayana. Jadi perjalanan urang ieu aya anu bakal kaalaman ku urang sadayana. Nah, ieu kapungkur mun telepat kantos diuningakeun nya. Cok aya sabaraha tahap ayeuna kehidupan anu bakal ditempuh ku urang sadayana. Masih emut? Sok aya sabaraha tahapan anu bakal dialami ku urang sadayana? 5. Hiji alam naon? Tahap naon? Tahapan naon ka hiji? Anu kadua alam rahim, katilu alam dunya, nu kaopat alam kubur, nu kalima alam akhir. Nah, kieu. Nah, pembahasanana di dieu ya minimalnya urang kedah hafal heula. Jadi tahapan-tahapan anu bakal ditempuh ku urang teh, perjalanan hidup urang ti mimiti ayeuna aya dugi ka ayeuna naon? Maut, alam akhirat sabaraha fase? Aya sabaraha tahapan? Nah, sabaraha marhalah kitu nya. Ini dia jelaskeun wal insanu lahu khamsu marahil.
Jadi jalma teh lahu khamsu marahil. Aya 5 tahapan, aya 5 fase anu bakal dijalani ku jalma eta. Ku urang sadayana. Di antara naon? Pertama, marhalatul adami. Hiji marhalatul adam. Jadi marhalatul adami teh fase ketiadaan. Karena urang asalna teu aya. Teu aya heula. Diciptakan ku Allah jadi aya. Hiji, anu kadua, tsumma alhamlu. Marhalatul hamli. Fase alam rahim. Nu kahiji marhalatul adami jadi fase ketiadaan. Nu kadua marhalatul hamli nyatana fase alam rahim. Anu katilu marhalatud dunya, fase alam dunia. Anu kaopat marhalatul barzakh, fase alam barzakh, alam kubur teh. Anu kalima marhalatul akhirah nyatana fase akhirat. Jadi ada 5 fase. Pertama naon? Marhalatul adami, fase ketiadaan. Anu kadua marhalatul hamli, fase alam rahim. Anu katilu marhalatud dunya, fase alam dunia. Berarti orang karak fase kasabaraha teh? Katilu. Aya 2 fase deui anu bakal ku urang kasorang. Nyatana marhalatul barzakh, fase alam barzakh, alam kubur. Anu katilu fase alam ayeuna akhirat. Yaumul akhir teh. Nah, coba urang hiji-hiji ngoskeun heula berapa sadayana. Fa amma marhalatul adami, maka anapun ari fase al-adami, fase ketiadaan, faqad dalla 'alaiha qauluhu ta'ala. Tos nunjukkeun ayeuna kana eta marhalatul adami teh qauluhu ta'ala, firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada dalilna. Nyatana Quran surah Al-Insan ayat hiji, mangga beribadah dicatat. Pertama surah Al-Insan ayat hiji, anu berikutna Quran surah Al-Hajj ayat 5. Itu nunjukkeun fase pertama anu kurang dalam itu fase ketiadaan. Ya. Nah, Al-Insan ayat 1 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakum syai'am madzkura. Surah Allah, hal ata 'alal insani. Nah tos datang ayeuna ka jalma hinun hiji waktu minad dahri tina ayeuna masa lam yakum syai'am madzkura. Anu mana eta jalma teh belum menjadi sesuatu yang bisa disebut. Jadi can aya ngaranan. Jadi ya fase naon? Fase ketiadaan teh karena memang urang aya kawit teh aya. Diciptakan ku Allah janten ayeuna aya. Nah. Terus di surah Al-Hajj ayat 5 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfatin thumma min 'alaqah thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqah linubayyina lakum. Terus kenala surah Allah, ya ayyuhan nas, wahai sakabeh jalmi, in kuntum fi raibin, di mana-mana anjeun fi raibin, aya dina ayeuna naon? Karaguan, minal ba'tsi tina ayeuna naon? Ayeuna alam ba'ats, alam ayeuna kebangkitan, fa inna khalaqnakum, maka sanyanya na kami surah Allah khalaqnakum, kami tos ciptakeun anjeun min turabin. Jadi awalnya tak aya, diciptakan ku Allah min turabin tina ayeuna naon? Tanah. Tsumma min nutfatin. Tuluy ayeuna min nutfatin tina ayeuna nutfah. Nutfah naon? Air mani. Tsumma min alaqatin, terus ayeuna segumpal darah. Tsumma min mudghatin, terus ayeuna segumpal daging. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqah. Aya anu sampurna sareng aya anu hanteu sampurna, linubayyina lakum, supaya ayeuna kami jelaskeun pikeun anjeun, wa nukirru fil arham, sareng kami tetepkeun fil arham dina pirang-pirang rahim. Satos ciptakeun ku Allah ditetepkeun heula dina ayeuna rahim, rahim ibu urang sadayana. Ma nasya'u, perkara anu dikehendaki ku kami saur Allah, ila ajalim musamma, dugi ka ayeuna waktu anu tos ditangtukeun. Tsumma nukhrijukum tifla.
Ya ku Allah ditetapkan dina rahim selama berapa bulan? Kirang-langkung 9 bulan galibna. Nah, saat 9 bulan, tsumma nukhrijukum tifla. Tuluy kami ngaluarkeun anjeun tifla. Dalam keadaan bayi, ya, keluar. Nah, ketika dilahirkan, ya dalam keadaan ayeuna bayi. Tsumma litablughu asyuddakum. Terus supaya ayeuna anjeun sampai asyuddakum kana usia dewasa. Jadi aya jami ketika dilahirkan ayeuna tina rahim ibuna, tsumma litablughu asyuddakum. Aya nu sampai dewasa, bahkan sampai sepuh gitu nya. Sampai tua renta, sampai manula. Tapi seolah-olah wa minkum may yutawaffa. Sabagian anjeun aya oge jalma man yutawaffa, jalma anu dimautkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi aya nu sampai dewasa, aya dia anu karake borojo langsung meninggal aya. Wa minkum may yutawaffa. Wa minkum may yuraddu ila arzalil umuri. Aya di antara anjeun anu ku Allah dikembalikan kana usia arzal. Arzalil umur. Bahasa urang mah kana usia pikun. Naon tujuanna? Likaila ya'lamu min ba'di ilmin syai'a, supaya henteu nyaho kana naon perkara samemena nyaho. Aya jami hidup duwi kana nu ipikun, teu apal, keluarga teu apal. Naon-naon teu ngeuh we waktu ge. Nah, eta teh likaila ya'lamu likaila ya'lamu min ba'di ilmin syai'a. Sampai ke ayat jami dipanjangkan urusan ke Allah Subhanahu wa taala sehingga pikun teu apal karena non padahal tadina apa jadi teu apal. Nah, tadi surah Allah wa taral ardo hamidatan. Teras anjeun ningali ardo kana ayeuna taneuh hamidatan anu kering, fa idza anzalna, maka ketika kami turunkeun alai halma di luhureun eta taneuh teh naon alma cai hujan kalau lungsurkeun ihtazzat eta tadina bumi mati teh janten naon janten hidup, warobat sareng ada janten ayeuna naon tanah anu subur, wa ambatas min kulli zaujim bahij, terus ayeuna numbuhkeun setiap ayeuna tutumbuhan anu indah. Masya Allah, rupa sadayana namun nuju halodo panjang itu tanah teh kan mati. Nah, sok ku urang siraman ku cai ayeuna sumur da keukeuh we teh hidup deui tanah teh. Tapi Masya Allah ketika Allah ngalungsurkeun hujan dongkap ayeuna musim hujan nu tadina tanah anu retak teh hidup deui nyararambung deui pan. Nah, di samping ayeuna nyararambung deui kumaha tah? Warobat. Tanahna jadi subur, wa ambatat min kulli zaujim bahij. Terus eta tanah bisa numbuhkeun tiap ayeuna pepohonan anu indah. Nah, maka jujukutan oge nya ketika lungsur hujan maka Allah Subhanahu wa taala cepet jadina. Tapi nu kurang disiram moal poe ge teu tumbuh. Nah, ieu salah-salah ayeuna naon keagungan maha kuasaan Allah Subhanahu wa taala. Taya dua ayat ieu nerangkeun pikeun urang sadayana bahwa fase pertama anu dialami ku jalma teh disebut marhalatul adami. Jadi fase ketiadaan nu kawitna urang teu aya, teras ku Allah diciptakeun janten ayeuna aya. Hiji. Nu kadua wa amma marhalatul hamli. Sareng anapun ari fase ayeuna alam rahim. Ya. Faqala Allah taala, Allah berfirman dina Al-Qur'an, nah, mengenai fase anu kadua anu ditempuh ku urang sadayana nyata marhalatul hamli, fase alam rahim, aya dina Quran surah Az-Zumar ayat 6. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dzulumatin tsalas. Tingali ayatna, yakhluqukum, Allah nyiptakeun anjeun fi butuni ummahatikum, dina ayeuna naon pirang-pirang perut indung araranjeun, khalqan min ba'di khalqin, kejadian demi kejadian. Karena emang teu langsung para pasadayana. Jadi kerjaan jami tadi teh aya prosesna. Bahkan di surah Al-Mu'minun mah naon? Surah Allah dijelaskeun di Al-Mu'minun gamblang. Timiti awal duwi ka ayeuna akhir. Surah Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, tsumma khalaqnan nutfata 'alaqatan, fa khalaqnal 'alaqata mudghatan, fa khalaqnal mudghata 'idhama, fa kasawna 'idhama lahma, tsumma ansha'nahu khalqan akhar. Paseuna tahapan-tahapannya, maka surah Allah khalqan min ba'di khalqin, kejadian demi kejadian.
Diataskeun walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Sungguh kami telah ciptakeun jalma min sulalatin min tin. Tina naon? Tina saripati tanah. Jadi aya bentenna aya Nabi Adam maka pukur langsung tina taneuh, aya urang mah min sulalatin min tin. Tina saripati tanah. Nah, sok we hemutan ku urang sadayana kawitna urang tina cai mani. Cai mani tina naon? Tina saripati tanah kan nya. Nah, ayeuna urang ngamam naon? Ngamam ayeuna beras. Beras tumbuhna di mana? Tina taneuh. Nya, urang ayeuna minum cai. Cai awalna di mana? Tina taneuh keneh. Nya, beas, nasi, nu dahar urang sadaya kawitna tina taneuh. Ngamam buah-buahan tumbuhna tina naon? Tina taneuh. Makana surah Al-Qur'an min sulalatin min tin. Tina ayeuna saripati tanah. Terus gitu, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararim makin. Terus ku Allah diciptakan jadinya naon? Nutfah fi qararim makin. Dina ayeuna naon? Ayeuna tempat anu kuat nyatana alam rahim teh dina rahim. Alama dirinya ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, santos nutfah naon? Nah, dijantenkeun ayeuna naon? Alaqah. Terus ayeuna mudghah. Summa khalaqna nutfata alaqatan. Tuluy kami jadikeun eta nutfah teh janten naon? Alaqah, segumpal darah. Fa khalaqna alaqata mudghatan. Terus dijadikeun eta alaqah teh janten ayeuna naon? Mudghah, segumpal daging. Fa khalaqnal mudghata idzama. Santos jantan ayeuna daging, segumpal daging, Allah jadikeun ayeuna idzama. Fa khalaqnal mudghata idzama. Kami jadikeun eta segumpal daging teh janten naon? Tulang belulang. Ieu tulang heula. Tah santos ulang kumaha? Fa kasawnal idzama lahma. Surah Allah, kami tutup, kami bungkus eta tulang belulang teh naon? Lahma, ku daging. Kawitna tulang heula terus dibungkus ku Allah ku daging. Nah, fa kasawnal idzama lahma tsumma ansha'nahu khalqan akhar. Tuluy kami jadikan makhluk anu lain. Maksudnya janten janin tumbuh. Masya Allah, makanya kan itu di dalam urang aya tulang heula. Nah, awal teh. Tiba-tiba saya segumpal darah janten tulang belulang namanya dibungkus ku Allah ayeuna ku daging. Nah, namanya jantenkeun ayeuna janin. Summa khalaqna khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya. Nah, ya namun dina surah Az-Zumar mah tadi teh yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dzulumatin tsalas. Allah nyiptakeun anjeun teh dina perut inung araranjeun teh khalqan min ba'di khalqin, kejadian demi kejadian fi dzulumatin tsalas. Nah, ieu perpasannya anu menarik. Aya kalimat fi dzulumatin tsalas. Dzulumat teh kegelapan, salas tilu, tina tilu kegelapan. Maksudna naon kitu nya? Nah, fi dzulumatin tsalas. Ternyata ku dunia ayeuna ilmu kedokteran itu kapangi. Ternyata betul. Jalmi teh aya dina tilu kegelapan. Satu kegelapan ayeuna perut, anu kadua kegelapan naon? Rahim, nu katilu aya kegelapan lapisan plasenta. Perpasadana. Makanya betul mujizat Al-Qur'an terus bicara 14 abad yang lalu. Jadi ketika jalmi di ayeuna aya dina perut ibu teh itu aya dina tilu kegelapan. Kegelapan pertama kegelapan perut, nu kadua kegelapan alam rahim, nu katilu kegelapan ayeuna naon? Plasenta anu bungkus eta janin. Masyaallah, fi dzulumatin tsalas. Nah, ya aya dina Quran surah Az-Zumar ayat 6. Eta fase anu kadua. Nah, fase anu katilu nyatana marhalatud dunya. Fase alam dunia, fase ayeuna anu ayeuna ku urang dialami. Wa amma marhalatud dunya sareng anapun ari fase kehidupan dunia, tahapan anu katilunya fase alam dunia, faqala Allah taala. Allah berfirman. Nah, ya ayatnya dina Quran surah An-Nahl ayat 78. Nah, jadi tiasa angkin dimutolaah Quran surah An-Nahl ayat 78. Ayatnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Surah Allah. Wallahu akhrajakum. Sareng ayeuna Allah akhrajakum tos ngaluarkeun anjeun sadayana mim butuni ummahatikum tina pirang-pirang perut inung araranjeun. La ta'lamuna syai'a, dina kaayaan teu nyaho sedikit pun, tidak mengetahui apapun. Hanya pas orang budak ke alam dunia teh inget naon. La ta'lamuna syai'a.
Terus wa ja'ala lakumus sam'a, terus ayeuna Allah ngajadikeun pikeun anjeun as-sam'a, pendengaran nya, wal absor sareng ayeuna naon penglihatan, wal afidah sareng ayeuna hati. Jadi dibekali ku Allah aya 3 komponen pokok nya. Pertama naon as-sam'a, sans uzun, aya uzun mah ceuli nya. Tapi berarti ketika ayeuna budak alam dunia bisa saja eta tepil belum berfungsi gitu nya. Tapi kita guru daga alam dunia wa ja'ala lakumus sam'a. Allah ayeuna ngajadikeun pikeun aja naon as-sam'a. Tapi bisa wae ayeuna ketika di ayeuna alam rahim tos tiasa ayeuna ngadangu. Terus naon wal absor, penglihatan. Jadi soca aya ain lainnya, aya ainun mata, aya absor. Aya ain mah matana ieu, aya di absor, absor mah penglihatan. Tasdi wal afidah sareng ayeuna hati. Jadi 3 hal anu memang penting pikeun sana. Pertama as-sam'a, pendengaran, anu kadua absor, penglihatan, anu katilu aya ayeuna hate. La'allakum tashkurun, supaya anjeun senantiasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Ya aya dina Quran surah An-Nahl ayat 78. Wa hadhil marahil hiya allati 'alaiha madarus sa'adah wasyaqa. Nah, ieu fase teh allati 'alaiha madarus sa'adah wasyaqa. Jadi tempatna ayeuna naon? Kadang jalma aya nu bagja, aya oge ayeuna anu sangsara. Bahkan wahia sareng eta alam teh darul imtihan. Ya. Jadi fase anu katilu mah fase alam dunia disebutna naon? Darul imtihan. Tempatna ujian wal ibtilai sareng ayeuna cobaan ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi nuju dia fase ketiadaan teu diuji, teu dicoba ku Allah. Dina alam rahim ku Allah teu diuji, teu dicoba, tapi ketika gurudag ka alam dunia, jalma seueur di alam dunia dieu anu diuji, dicoba kaimanana ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ta fase anu katilu mah fase alam dunia ya disebut darul imtihani wal ibtilai. Jadi tempatna ayeuna ujian sareng ayeuna cobaan ti Allah Subhanahu wa taala. Kama qala ta'ala, sakuma ayeuna firman Allah Subhanahu wa taala, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ayat dina Quran surah Al-Mulku Tabarok ayat ayeuna 2. Anu hartosna alladzi khalaqal mauta, Allah anu parantos nyiptakeun ayeuna mati, kematian, wal hayata sareng kehidupan. Naon tujuanana? Liyabluwakum, pikeun nguji aranjeun sadayana ayyukum ahsanu amala, saha di antara anjeun ahsanu amala anu paling hade ayeuna amalna. Wa huwal azizul ghafur, sareng ari Allah al azizul ghafur anu maha perkasa sareng ayeuna anu maha pengampun. Janten Allah nyiptakeun ayana kehidupan, ayana kematian teh tujuanna naon? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, saha di antara anjeun anu paling ahsan, paling hade ayeuna amalna. Nyatana di alam dunia. Jadi orang diuji ku Allah Subhanahu wa taala, makanya bakal seueur ujian-ujian, bakal seueur ayeuna naon? Cobaan-cobaan anu bakal datang ka jami ketika di alam dunia. Nah, anu namina ujian sareng cobaan teh para pasadena ulah dipahami hal-hal ayeuna anu naon? Anu teu enak kitunya. Anu naon? Sanes unggul kasangsaraan hungkul. Akan tetapi kebahagiaan oge itu sebenarnya ujian sareng cobaan ti Allah Subhanahu wa taala. Sehat, kenikmatan itu ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Tedamang oge eta ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Seueur artos ujian ti Allah, tegadu artos oge ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Janten di dunia mah tadi teh pahami ku urang bahwa dunia teh darul imtihani wal bala. Darul imtihani wal ibtila eta tempatna ayeuna ujian sareng ayeuna cobaan ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, maksudna naon tadi teh keur nguji saha di antara ayeuna eta jalma ahsanu amala anu paling bagus ayeuna amal kehidupanana, amal dina ayeuna keseharianana. Wa huwal azizul ghafur, sareng Allah eta anu maha perkasa sareng anu maha pengampun.
Eta aya dina Quran surah Al-Mulk ayat 2. Nah, fase anu kaopat anu bakal dialami kasorang ku urang sadayana nyatana marhalatul barzakh. Nyatana fase alam barzakh. Maksudna alam kubur. Wa amma marhalatul barzakh, anapun ayeuna marhalatul barzakh, fase alam barzakh, faqala Allahu anha, Allah berfirman mengenai tentang alam barzakh teh nyatana aya dina Quran surah Al-Mu'minun ayat 100. Quran surah Al-Mu'minun ayat 100. Anu hartosna ieu ayatna a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Wa min waraihim sang dipengker eta jama-jama teh barzakhun aya hiji alam sebat alam barzakh ila yaumi yub'atsun, dugi ka ayeuna hari di mana-mana eta jama dibangkitkeun. Jadi alam kubur mah ayeuna tungtungna teh ketika jama dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala nya teh akhirat teh. Itu lami para pasadayana nya. Jadi Masya Allah mun jami anu pupus atau sami ini masih alam barzakh terus ila yaumi yub'atsun. Dugi ka ayeuna hari ketika jami-jami sadaya dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Merengse ayeuna alam barzakhna. Ya ayat dina Quran surah Al-Mu'minun ayat 100. Ya kedajana keyakinan. Jadi ketika orang maut, ketika mautnya bukan berarti beres perkarana, justru orang menghadapi hal-hal anu memang sungguhna gitunya. Dirinya aya di ujian-ujian. Di antawisna aya non fitnah kubur. Fitnah kubur teh di dia pertarosan malaikat munkar jeung ayeuna nakir. Mungkin aya nikmat kubur, aya di azab kubur Allah Subhanahu wa taala. Janten bukan berarti enak gitunya. Kematian itu justru semakin repot bikin enak orang sadayana nya ayeuna non alam naoge lami perpa sadayana. Di alam dunia orang ayeuna ketika ayeuna orang ngalakukan maksiat masih kena bisa tobat, memperbaiki amal. Namun jalma tersebut ke alam kubur mah beres setiasa, tinggal mempertanggungjawabkeun ayeuna amalna. Semetawis eta waktu teh lami. Alam barzakh hungkul duwi ka naon? Duwi ka ayeuna dintenan jalma ketika dibangkitkeun. Jadi lamun dirunut ku urang sadayana nu namina fase alam anu bakal ka naon? Kasorang ku urang sadayana pertama alam ketiadaan, nu kadua alam ayeuna naon? Alam rahim mung 8 bulan sakedap masuk ka ayeuna ke fase katilu alam dunia jadi ralami nya ayeuna tahunan ayeuna puluhan tahun bahkan ka orang jami-jami kapukun ratusan tahun mungkin ribuan tahun. Nah lami di alam dunia rada lami masuk ke alam barzakh lebih lama tibatan ayeuna alam dunia fase alam dunia anu bakal kalakonan ku eta jalma. Nah mungkin alam akhirat lebih lama deui lebih lama teh naon teu aya tungtungna. Alam barzakh mah aya tungtungna teh nyatana ketika jalma dibangkitkeun beres. Nah alam akhirat mah nya itu abadan abada. Nah teu aya tungtung. Jadi semakin ayeuna non semakin akhir semakin lama faseuna gitu. Nah eta fase anu kaopat. Tah fase anu kalima nu terakhir nyatana marhalatul akhirah. Nyatana fase alam akhirat. Wa amma marhalatul akhirah sareng anapun ai fase akhirat fahiya ghayatul marahil. Nah eta teh naon? Tujuan ayeuna tina pilang-pilang ayeuna tahapan wa nihayatur rahil sareng tungtungna eta tahapan anu bakal di ayeuna naon dialami ku eta jalma. Qala Allah taala Allah Subhanahu wa taala berfirman ba'da dzikril marahil dina Quran surah Al-Mu'minun ayat 16. Summa innakum ba'da dzalika lamayyituna summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Summa innakum terasanya na anjeun ba'da dzalika satos kitu satos hidup dalam dunia lamayyitun anjeun bakal janten mayit bakal maut. Summa innakum teras ayeuna anjeun yaumal qiyamati tub'atsun dina dintenan kiamat tub'atsun bakal dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah tub'atsun di dieu tos mulai ayeuna naon nyata alam keabadian fase anu terakhir anu kalima nyatana marhalatul akhirah. Wa qaulu rahimahullahu taala sarayana pangandikana ayeuna rahimahullahu taala pengarang ieu kitab al imanu bi kulli ma akhbara bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam mimma yakunu ba'dal maut.
Jadi iman yakin karena segala perkara anu tos diberitakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tina perkara anu bakal terjadi ba'dal maut santos ayeuna maut, kullu hadza dakhilun fil imani bil yaumil akhir. Tah kabeh teh lebet kana naon? Kana iman kana poe akhir. Jadi maksudna iman ka poe akhir teh termasuk orang percaya yakin karena ayana perkara-perkara anu bakal terjadi saantos ayeuna maut. Eta hari akhir. Lebetna. Wa dzalika li anna al-insana idza mata dakhala fil yaumil akhir. Wa dzalika li anna al-insan sanyanya jalma idza mata di mana-mana maut dakhala fil yaumil akhir. Eta jalma tos ayeuna lebet kana poe akhir. Wa li hadza yuqalu karena ye terkadang sering dikatakan man mata qamat qiyamatuhu. Man mata sah saja anu tos maut qamat qiyamatuhu maka tos terjadi kiamatna. Makanya ulama ngabaginya kiamatnya ada dua, aya kiamat sugro, aya kiamat kubro. Nah, kiamat sugro mah kematian teh. Lamun kiamat kubro eta nanti ketika hancurna alam dunia, kiamat besar. Janten ketika jami mati tos terjadi kiamatna. Makanya dia jelaskan wali hadza yuqalu man mata qamat qiyamatuhu. Sah saja mah tos maut qamat qiyamatuhu maka terjadi kiamatna. Maksudnya kiamat sugro. Fa kullu ma yakunu ba'dal maut fa innahu minal yaumil akhir. Fa kullu ma yakunu sareng setiap perkara yakunu bakal terjadi ba'dal maut santos eta kematian fa innahu minal yaumil akhir. Ta eta perkara teh sebagian tina naon? Bagian tina ayeuna poe akhir. Nah, numutkeun Syekh Ibnu Al-Utsaimin, "Idzan ma aqrabul yaum al-akhir lana." Jadi betapa dekatna ayeuna poe akhir pikeun urang sadayana. Laisa bainana wa bainahu illa ayyamutal insan. Jadi para pasadena naon? Jarak antara urang sareng poe akhir teh deukeut. Nah, laisa bainana wa bainahu teu aya perkara anu ngahalangan antara urang sadayana jeung eta poe akhir teh naon illa ayyamutal insan, kecuali hanya kematian. Jadi di dinding bumi teh kematian hungkul. Jadi ketika orang maut mah asup kana alam akhirat, jadi deukeut jeung alam akhirat teh. Summa yadkhulu fil yaumil akhir alladzi laisa fihi illa jazaa 'alal amal. Nah, ketika jama maut maka asup kana poe akhir laisa fihi illa jazaa 'alal amal. Moal aya kecuali dina eta poe akhir teh naon al jaza, balasan dina pirang-pirang ayeuna amal. Kusab kieu para pasadena wa li hadza yajibu alaina an nantabiha li hadhihi nuqtah. Maka yajibu alaina wajib pikeun urang sadayana an nantabiha memperhatikan li hadhihi nuqtah kana ieu perkara. Perkara anu bakal kasorang ku urang kieu dina dinten akhir ieu. Faqara ayyuhal insan, maka berpikirlah wahai sadayana jalma, tajidu annaka ala khatar. Nah, semoga Syekh Ibnu Utsaimin anjeun urang sadaya dinaekan bahaya, dina kaayaan bahaya. Maksud bahaya teh naon? Li'annal mauta laisa lahu ajalun ma'lumun 'indana. Karena saanyana namina kematian laisa lahu ajalun ma'lumun 'indana. Teh aya jalma anu uninga maotna iraha. Sengkuring saya jami tanya nu apaleun urang maotna iraha jam sabaraha poe naon teh aya. Bukan saya Utsaimin nyarioskeun li annal mauta laisa lahu ajalun ma'lumun 'indana. Teh aya jalma anu uninga maotna iraha. Qad yakhruju al-insanu min baitihi wa la yarji'u ilaihi. Qad yakhruju terkadang aya jalma anu kaluar, qad yakhrujul insanu aya jalma anu kaluar min baitihi ti rumahna. Jalma kaluar ti rumahna wala yarji'u ilai, aya jalma nu teu balik deui ka imahna. Berangkat tiliaran teu balik deui. Entah maut di mana gitu kan. Aya di waqad yakunu al-insanu ala kursi maktabihi wala yaqumu anhu. Waqad yakunu jeung terkadang aya al-insanu jalma ala kursi maktabihi, duduk di atas kursi kantorna wala yaqumu minhu. Keduduk tenantung deui maut aya. Ya, sejaman kejadian ketika duduk di di kursi kantornya teu hudang-hudang deui maut. Wa qad yanamul insanu ala firashihi, jeung terkadang deui aya jalma yanamul insan ala firashihi anu sare di luhureun kasurna walakinnahu yahmilu min firashihi ila sariri ghuslihi.
Akan tetapi sarena eta naon yahmilu min firasihi membawa naon ila sariri goslihi eta tidurna teh mawa anjeunna kana naon kana tempat pemandian jenazah. Aya pan teu salitna jalma ketika bobo pasti hudangkeun teh teu hudang deui maot langsung sehingga eta tidurna mawa anjeunna kana ayeuna naon kana ayeuna naon tempat pemandian jenazahna. Wa hadza na ieu perkara teh amrun yustaujaba minna an nantahiza fursatal umri bit taubati ila Allah taala. Nah, maka numutkeun sa Ibnu Utsaimin wa hadza amrun na ieu perkara teh yustaujabu minna anu ngawajibkeun pikeun urang sadayana an nantahiza fursatal umri bit taubah. Urang kada naon memperhatikan kesempatan umur anu dimiliki ke urang sadaya kunaon bit taubati ilallahi azza wa jalla kalawan taubat ka Allah azza wa jalla wa yakunal insanu daiman yastashiru bi annahu taibun ilallahi wa rajiun wa munibun hatta yatihi al ajal wa huwa ala khairi ma yuram. Jadi mun tiasa mah jamaah teh naon senantiasa teras-terasan aya dina kayaan taubat ka Allah subhanahu wa taala wa rajiun wa munibun hatta yatihi al ajal sehingga ketika ayeuna dongkapna ajal teh wa huwa ala khairi ma yuram sehingga eta jalma aya dina kaayaan terbaik keadaan terbaik anu dicita-citakeun ku eta jalma nyata maot dina kaayaan husnul khotimah. Nah maka parpasadena na ye penting pikeun urang sadayana untuk senantiasa naon da iman yastashiru bi annahu taibun ilallahi wa rajiun wa munibun. Jadi senantiasa teras-terasan bertaubat ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya nya Rasulullah ngajarkeun ka urang beres salat oge kedah ngucapkeun naon? Istighfarnya. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Karena naon? Urang mah loba dosa rupa sadayana. Nah, ya, bahkan digariskeun ku Rasulullah, nu namina jamaah teh naon? Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in at-tawabun. Setiap anak Adam khata'un kabeh pasti ngabogaan kasalahan, pasti ngabogaan dosa. Wa khairul khata'in akan tetapi sebaik-baikna jalma anu ngabogaan dosa at-tawabun, nyatana jalma-jalma anu senantiasa taubat ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ye perpasadene nah, ieu tahapan-tahapan anu bakal dialami ku urang sadana. Yakin pasti gitu nya. Nah, ya aya 5 tahapan anu bakal dihadapi kasorang ku urang sadana. Pertama, fase marhalatul adami, fase ketiadaan, poe urang teh aya. Terus diciptakeun ku Allah, akhirnya masuk ke fase kedua, marhalatul hamli. Disebut ayeuna fase alam rahim. Nyata selama 9 bulan dina perut ibu urang sadayana anu katilu marhalatud dunya. Fase alam dunia. Anu mana tadi alam dunia teh sebat naon cenah? Darul imtihani wal ibtila. Tempatna ujian Allah, sang cobaan Allah Subhanahu wa taala. Terus anu kaopat marhalatul barzakh. Nyatana fase alam barzakh, nyatana alam kubur. Terus anu kaopat, anu kalima terakhir nyatana marhalatul akhirah, fase alam akhir. Nah, ieu teh di terakhir di dinya. Anu tungtungna jalma aya dina surga ataupun aya dina ayeuna neraka. Nah, makanya dina fase alam akhir ieu paling lama jalma. Nah, insyaallah mungkin urang sami-sami aoskeun, urang kaji ku urang sadaya naon-naon wae perkara anu bakal terjadi mungkin dina dintenan kiamat. Nah, janten kedah hafal gitu nya. Nah, naon teh sababna? Propasna ieu janten motivasi. Dorongan pikeun urang sadaya ketika urang tos apal naon-naon perkara anu bakal terjadi dina satos urang maot, maka akan jadi motivasi semangat pikeun urang ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Da tadi teh di mana-mana jalma hanteu percaya kana ayeuna poe akhir, yakin eta jalma moal daekeun beramal. Da kenaon beureun amal ge. Ya, tapi lamun jalma semakin besar kuat keyakinanna bahwa akan ada ayeuna hari akhirat, poe kiamat, alam keabadian, maka eta jalma akan naon ayeuna aya motivasi dina dirina, semangat dina ngalakukeun ayeuna ngalaksanakeun ayeuna amalan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Eta perpasadena tentang fase-fase anu bakal dihadapi ayeuna ku urang sadayana. Nyatana aya 5 fase kehidupan anu mana urang ayeuna teh tos dugi kana fase ayeuna anu katilu, fase alam dunia. Nah, insyaallah pangitan 2 fase deui, fase alam barzakh sareng fase ayeuna alam akhirat anu bakal kasorang ku urang sadayana. Nah, perjalanan urang teh masih kena lama para sadayana. Nah,
Ketika atas uninga pangintennya jantan emutan kayak ngesim kuring kayak urang sadina kiten-kitena naon tah anu bakal dibawa ku urang sadina ketika orang masuk kana ayeuna alam barza sareng ayeuna alam akhirat.